Kitu. Nyala lain kitu. Terus, Pak. Di malam aku sendiri. Pales. Pales gitar atau urang nu pales gitu nya. Mantap ogah nyanyi. Teh kieu ieu. Ongkoh kita nyaranyi pan pales urang teh. Ditaranggap we aneh aing teh ngarti. Gitar ieu mah euy. Gitar. Jama eueuh, sagala eueuh. Duit beak, syuting gagal. Ongkoh hayang udah jam tayang, tapi areueuh jama teh. Assalamualaikum. Salam. Ih, batu mana? Misalnya we. Pasti mana? Ih, kapan cenah rek syuting? Syuting iraha. Ayeuna. Lain wayah, ayeuna mah tuh da. Ih, pan kadu nu riweuh dina dina WA nu na grup nih. Heeh. Jadwal syuting, jadwal syuting ya. Pan eueuh baturan. Nah, keur mah tadi burik kehalangan ku hujan deui. Heeh. Jeung niat deui nya. Ah, Yus ka mana ieu, Yus? Eueuh, ting ka mana lah. Kan ka dieu. Eueuh, urang mah sorangan unggal poe ge. Nawi. Eueuh, eueuh. Kamana tapi nya euy. Aing mah. WA tuh. Urang pulsaan. Kuota meureun. Hah? Kuota. Pulsa. Kuota, ngawe ama ku kuota. Ah, heueuh deh. Betul. Ujang meuli na kapan? Meulina ku pulsa. Ieu mah nya meuli kuota ku pulsa ku duit atuh. Ji, ku pulsa meuli kuota. Ku duit di mana-mana ge na. Astagfirullahaladzim, meuli kuota mah ku pulsa. Duit ready? Pulsa. Eh, semua. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum, Gus ya. Waalaikumsalam. Ada leuncet bual ngomong ke semua telat pisan tuh. Panjang umur atuh urang. Telat euy panjang umur lah. Oh, budak. Urang. Atuh pan kita lagi di dinya. Aing keur nu Mana we buka mata sagala. Keur sasalaman heula atuh. Ya geus sekali lah di dieu. Ada kuan urang. Jelas dia. Urang ti saminggu ka tukang meureun di dieu teh. Oh, tapi can huisan bu. Mah geus aya teh hiji dua mah. Aya hiji dua. Kalah beureum ngomongna. Pasti mana man? Tas hees apa poe oge nang. Tekop sih mah pelor tetep nempel kana bantal langsung wae urang mah. Ngarti mah. Gagal sagala ge lah. Sampurasun. Kararandas. Segala kandas. Teu naremalan euy. Sampuracun. Sampuracun, sampuracun. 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 Oh. Dedengan aing mah campuracun cenah. Sampurasun. Rampes. Oh. Emang teh kumaha? Rampes. Rampes, rampes ready. Kempes cenah. Rampes. Rampes. Kempes, kulapes. Tah ieu ieu cek aing oge teu apal bahasa Sunda teh pantun we tunil Sunda. Bahasa teh apa? Bahasa teu apal. Maneh, maneh apal mah. Galak. Lamun ngarumasakeun urang Sunda kudu apal. Nya. Ade sampurasun, kemalan rampes. Ayo lain sampuracun dong naon? Sampuracun bukan urang. Di mana yang telat atuh? Urang mah tadi aya tadi dinya di warung. Di dinya tukang. Nungguan. Nungguan saha? Urang dieu. Pancen naik saluting. Heeh. Heeh, nungguanna ieu nungguan saha ieu? Balan urang saha wae. Kapan geus nya sakieu biasa lagi tah kumaha? Sakieu kumaha? Model. Sakieu unggal ge. Mantap pelebah dieu sagala ge kudu disiplin. Nya. Heeh, disiplin itu. Geus eueuh disiplin lagi na. Eueuh. Kapan janji jam sabaraha tadi jam 8 kumpul. 8 kumpul. Ayeuna geus lewat jam 8. Daratang henteu. Heeh. Engkena ge jam 8 kan peuting. Apa disiplin wungkul gitu. Artina mah teu apa. Kudu arapal kana GDN. Naon sih artina GDN? Ngomong lurah mau kudu apa? Lain eta artina GDN. GDN naon? Apa singkatan? Singkatan naon? Singkatan kelas SMP. SMP naon? Sekolah menengah pertama udah gitu. Ai GDN? Pan singkatan teh urang eta. Ih heueuh. Naon artina teh naon? Artina naon? Singkatan kawas baheula mah ka UD. Aya Oh. UD. Ya. Heeh, koperasi unit desa. Nah, Ai GDN, Singkatan kalau dia. Astagfirullahaladzim Yus, GDN. GDN. Hartina atuh hartina GDN teh. Artina ge naon? Ari singkatan teh aksara panjang nu disuruntatkeun apa? Surang hitam. Disuruntatkeun. Malah jadi dipondokeun. Kapan heuh disuruntatkeun kan? Heuh, GDN ai G na naon? Gerakan atuh. Ai D na, Disiplin. ai E na, Nasi Uduk. ke heula. Gerakan Lapar disiplin. kumaha? Gerakan disiplin nasi uduk. Gerakan disiplin nasional. Nasional lain nasi uduk. Udah eh Jadi disiplin mah kudu sarerea gitu. Iya, Lain kudu iya. pemimpin unggul, lain kudu anggota. Gitu. Disiplin mah keunana ke sarerea. Sarerea. Masing-masing. Da si pamimpin oge moal sukses ai teh didukung kudu dipimpinna. Bener. Gitu, moal aya pamimpin nu sukses. Lamun teu didukung ku nu dipimpinna. Nya. Lebah dieu. Entak disiplin urang teh mun bisa mah tingkatkeun. Lamun cek bahasa Sunda nama kudu kieu ya. Kumaha? Sareundek saigel, sabobot sapi Anakan. Puguh dari kawinkeun. Sareundek saigel sabobot sapi Sapi sukuan. Mah. Sudah ngobrol ngomong teh suka nu bilatung. Kebayang sapi eueuh sukuan eta. Surang Ngariel ngariel. Ekip kituan. Nyot-nyodan. Sareundek saigel sabobot sapi hanean. Nah, Gitu. itu Jadi bener. sagala ge kudu paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Nya. Gitu. Sauyunan meureun kitu nya. Sauyunan. Kacai jadi saleuwi, Ka darat. jadi Malarat. Malarat. Saya gue mah aneh mah habis teuing. Aing mah geus ripuh ayeuna mah ge. Kudu jadi malarat maneh sorangan. Kita sing waras lah, bari nungguan batur. Lah sok we itu. Aku mah bisa di dia. Sok sok. Gimana nu sok aing mah bisa. Musisi atuh sok. Kunaon? Ah, lagu naon we atuh asana gembrung. Ya barudak heula barudak arek moal ka dieu. Wah, geus eueuh. Eueuh meureun da eueuh nyurusun itu acan. Dika aya perlu cenah tadi teh. Sa Dika. Dika Titin. Heeh, Titin. Pemeran Titin. Heeh, pemeran Titin. Jadian Titin ting ka mana? Eueuh disampeurkeun. Bejana. Pak Kadus. Pak Kadus. Kadus. Tadi kan di WA teh pan kalaka anu jawaban otomatis berarti teh aktif meureun kitu. Ting eueuh kuota. Sok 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 lagu lagu naon? Kunaon mah ka dieu? Sok ini lo nyanyi. Sok nu enakeun ya. Enakeun lah, nu enakeun mah ya. Lagu mah enak kabeh oge. Nah, teu enak naon atuh? Lagu na. Geus anu Emang. Anu make back song. Heeh. Oh, urang ngabacksongan dia. Urang mah resep lagu-lagu bohon euy. Aduh, kumaha? Make paparikan. Lagu memori. Oh, memori. Memori 2 giga gitu. 2 giga, bangsa nu 4 giga. Tah bangsa nu sagiga mah ngecek Sagiga Lemot. Ngoleng kalakon. Mengapa kau menangis? Tah mana teh mah. Nah, gitu. Oh, mapai. Sok, sok, sok. Mapai. Mapai. Oh, siap. Siap. Apa laguna? Apa manis-manis tuh? Mengapa kau menangis? Ku selalu merindukanmu. Manis. Bujur hayam dikenyot. Manis. Naon ready. Asa kurang ieu nya lagu. Kali deui kira. Enak ya? Naon? Amis. Amis. Eta tuh bau. Nah, bau naon pan ngenaon tadi mah manis. Sugan aya bau gitu. Oh, wah. Merang, merang, ya? Merang, sugan merang. Merang mah tuh dapuran awi. Oh, teu bau ya? Henteu. Amis. Amis. Geus. Geura deui deui geura. Deui. Gampang. Mengapa kau menangis? Manis. Ku selalu merindukanmu. Manis. Bujur hayam dikenyot. Wah, elah cicing. Hah? Nah, Paingan. kapan manis bagian manis manis. Bagian mana? Manis. Cicing. Bujur hayam. Mana dikenyotan amis. Aja tuh. Ya Allah, payahnya langsung ikan. Ih, najis teuing. Iya mah cek kebogina bujur ayam. Paingan mah dikenyot bebeakan pahit segala. Aku dah ieu mah lagu nih kalau jadi kana bujur hayam. Nah, Tah ieu nu disebut gagal fokus ieu. Iya gagal. Lain, tapi ya biasanya mun ditiup teh mol mol. Sia. Ada teh manis, orang teh Ayo manis. coba ibu nget kemana, celik kemana? Ya tak dengekeun. Dengekeun, dengekeun. Itu gerak. Geus baik songna ulah kumanis atuh. Kunaon atuh? Ganti. Ganti, ganti lah sekarang. Jadi kayak zaman mengapa kau menangis sayang. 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 Wah, Sayang. Asli nah. Leuwih mesra eta. Aduh. Asli nah sayang. Mengapa kau menangis? Sayang. Ku selalu merindukanmu. Sayang. Mau endap tilu. Sayang. Kade ya, kade. Loba anjir. Dihitungna hijian. Heeh. 3 bulan mun teu salah mah. Ya, geus can boga salaki lewah keneh. 3 bulan naonna? Tilu saha wae eta. Acan can boga salaki lengoh keneh parawan. Parawan Oh sayang, kakak boga sayang. Sayang banget ke sayang badanya. Lebih ya. Heeh nu bieu. Kurang keneh. Kurang. Rek nyeun bolu. Eh, sama keneh ya. Mengapa kau menangis? Alah, Sayang. Ku selalu merindukanmu. Sayang. Maling Oh. Hah? Oh, oh. Naon ieu teh? Kalah jadi maling endong. Asal jadi kieu nih. Ada yang gerak ada ya. Ya kalah jadi Teu nyambung. Ada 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 ada. Maling endong. Teu nyambung cek aing. Nah, berarti gagal fokus. Berarti ieu penyakit dina Ceuli. Ceuli. Nah, Dina ceuli. ceuli. Lem cek aing. Dulu dulu tuh. Naon aya nu gareulut. Eta aya ronghokan anu ronghok. Aya beca. Banyak beca asup kana ceuli. Geura tempo tempo tuh, tempo. Tempo tempo Red. Oh, oh, eta moal moal. Oh, kita geus main kol. Oh. Ieu mah ceuli urang jadi aya para patahanan kumaha ge. Itu main kol eta. Ngan ceuli anger ya nu salah. Salah. Terbalik. Terbalik. Ya, aing ngetes. Tasik. Tasik. Nah, Kadenge ready cicing. Sebelah deui. Bandung. Bandung. Tuh. Nah, nyambung. Geseh. Geseh, geseh kumaha? Eta ceuli maneh. Oh, segera deui. Tasik, Tasik. Bandung. Bandung. Parah, bener. Manya ceuli kawas elep. Tasik Bandung, Tasik Bandung. Ah, jadi nyasab kieu ceuli urang ieu leungit di mah. Tasik Bandung. Sekalian kieu cahung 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 gitu. Nah, ceuli urang jadi nyasab ya Rene. Itu pan Tasik sebelah Bandung sebelah. Berarti eta ceuli teh geseh. Labas. Sok, Labas. ceuli, ceuli sok. Tasik, Tasik, Bandung. Tasik. Oh, ceuli. Bener. Ceuli. Lain, lain dina masalah ceuli. Urang ngabejaan Tasik beh dieu. Heeh. Beh ditu Bandung. Mah jadi Tasik. Tah eta ceuli nu alus kitu. Normal berarti. Normal. Berarti nu ngabejaan nu teu normal urang. Nu maneh mah geus buku gering. Gering. Heeh. Ya, lain dites deui. Oh. Seungit, Seungit, bau. bau. Tuh, berarti Ya, kanca. itu benar ya mah. Belah ditu. Heeh. Tadi bahkan itu tuh kan itu. Ulah papanasan, ulah sok papanasan. Jadi Gering. Kumaha? Berarti bau mah berarti gering. Cicing emang ieu san. Oh. Bau, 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 bau. Bau dua anak. Komo Lebih parah ya, lebih parah. Bisa. Bisa. Jadi dua anak. Aduh, bisa ini sih mau pejet aing. Kalah jadi dua anak gitu. Kalah jadi malikan. Hayang. Ah, eta masalah aing, nah kudu dipake ku maneh. Ceuli urang ieu lain. Aduh. Nah, ya tapi bisa gitu muka aing. Namanya ceuli urang jadi nyasab udah. Pindah deui ka dieu. Aduh, nawe, nawe. Parah. Dulu tadi yang ngalagu kumaha? Nah, rek atuh. Lah, pas deui. Bener ngalagu ah. Mantak cek urang hitung lagu Sunda geura. Heeh, sok lagu Sunda. Da aing mah ngagitarna kana naon wae kuncina euy. Tina we geura, kana C. Wes, turun bau. Lagu Sunda. Di hujan anjir sarananya. Eh, Jun. Nu ngarang-rang miti. Hah? Wer naon werna. Sisi urang mah kamu geura. Aduh. Tah, orang lamun-lamun keur manggung atuh teh keur ngalagu atuh teh. Gur atuh tah. Lalajo. Lain. Naon atuh? Hujan. Ulah lanjok. Gua teh pak Gua teh lalajo surang. Hujan ngagebrek. Awas nu memang guratna kuring kudu pepegatan angin peuting ngahiliwir rapalan teu rasa katin. Nah, make bae kong ya, kompak tentunya. Mariti lucu pisan baru kurang ngariung di buruan. Berepet menak di kaler potongan Para botobeng tata kendang kulit banteng dirarawat morereng engklak engklakan maripi pisan baru kurang ngariung di buruan. Kamana jalan ka Jogja tuh ka ditu ka paling wetan, kamana jalan ka sorga tuh ka ditu ka panaosan. Eh, benar benar. Engklak engklakan maripi lucu pisan baru kurang ngariung di buruan. Sok geus ya. Aya roda natanjakan katinggal ku pangpung jengkol, aya rangda gogoakan katinggal ku pangpung jengkol. Ai sugan urang mereka mana? Naon kitu? Pasti ku pangpung jengkol keneh nya. Ku pangpung jengkol gitu kumaha kitu? Ngan teu murwakanti, ai sugan mereka mana? Eh, ka mana ka mana tuh? Gak aya rangda gogoakan teh. Ku pangpung jengkol katinggal nyerieun. Oh, nyerieun. Nyerieun atuh gogoakan sok Salah saena. kitu mah pangpung jengkol. Geus atuh ulah lagu eta da sia mah kalah ngoprek HP nih. Pusing, asa panyakit sih gitu jeung kadus. Ngekek kekek kekek. Ayo we, ayo ngoprek HP. Sok nu apal kita laguna nu apal. Apaleun cenah laguna nu apaleun. Gagal fokus kumaha tuh. Gagal fokus. Gagal Banyak fokus banyak segala. Banyak banyak kendala dan kendala yang tidak terkendali. Nah, geus atuh. Lagu naon atuh nya euy? Kan urang mah ye tunil ya. Nya, make gerak dan lagu Make make gaya. Gerak, make gerak, nah, make peragaan. Oh. Pan baru diajar acting. Bisa urang saurang deui. Heeh, mah bae ke sama. Apa heula berarti Ren? Jadi kumaha cek lagu meureun nya? Heeh. Jadi ya pasti peresen. Gitu anyar diurus manehna camberut. Sok cemberut maneh. Camberutna kumaha urang? Camberut. Nah, kumaha nanyakeun camberutna kumaha? Ai camberut kieu ya tah. Iya, Tah eta cemberut. Iya, Seuri. Mun teu apal cemberut. Manyun atuh tadi. Sok buru acting aing hayang apa? Acting cemberut. Seuri camberut teh sia Camberut, mah. camberutna hese urang mah tuh bisa cemberut tuh da. Jamedud atuh. Kas nu ngambek. Ngajebi gitu meureun. Heeh. Kas nu Buru ngambek. ah, Cemberut. waktu ieu waktu lila buru cemberut kumaha? Teu bisa cemberut urang mah tuh da. Ya ge ya. Heeh, Kapan ari acting mah masing anu teu bisa ge kudu bisa ngaran jadi aja. Ayo we nyebut teu bisa ieu teh arek moal. Cemberut kumaha we? Cemberut teh kumaha? Oh. Oh, manyun. Sok manyun. Ya, ya. Pasti peresen cium kuno kumisan, kumis anyar dikurut manehna ngahulang, sok ngahulang. Kajiwaan aing ngahulang. Remen ngalamun sih. Soalnya tukang ngahayal. Menghayal yang tidak mungkin. Bener bisa aing ngahulang. Remen ngalamun. Heeh. Ngalamun. Itu. Sok. Sok. Ngahulang ya. Heeh. Nah, gitu enggak. Paket ke situ. Pasti peresen. Cium kuno kumisan, kumis anyar diurut. Manehna nyerengeh. Angin ada lubang angin. Aduh. Harus pakai jandela. Ah, jadi Aya kusenan itu. Palingan aya nu disada. Manehna nyerengeh. Power aing Wah. lewang ningalina. Lain bagian mana nyerengeh mah. Ulah nyerengeh atuh sok. Bagian sia teh sok balikan deui. Balikan deui. Barang lagu. Pasti peresen cium kuno kumisan, kumis anyar diurut. Manehna ngahulang. Pasti peresen cium kuno kumisan, kumis anyar diurut. Manehna nyereng nyereng. Jika nu di Karang Kamulia. Halus, nyerengena halus. Tinggal make buntut mana. Jika menyaut. Menyaut. Menyaut, menyaut. Saya balik kan. Balik deh ke mana? Pasti peresen. Cium kuno kumisan, kumis anyar dikurut. Manehna ngahulang. Ngahulang. Pasti peresen. Cium kuno kumisan, kumis anyar dikurut. Manehna nyerengeh. Pasti peresen. Cium kuno kumisan, kumis anyar dikurut. Manehna dijengkang. Menya dijengkang kitu. Ah, eta mah naon. Totalitas. Lain dijengkang ieu mah kuliat aya nu kieu mah. Kudu ngajengkang kitu. Ya, si ieu ngahulang, ngahulang, urang nyerengeh nyerengeh. Nya dijengkang kitu wungkul. Dijengkang kieu wungkul. Nah, Mah kuliat aya tah sare kieu. Oh, eta mah. Pargel eta mah pargel. Dijengkang itu jengkang kumaha? Segera deui geura. Pasti peresen. Cium kuno kumisan, kumis anyar dikurut. Manehna kamu. Pasti peresen. Cium kuno kumisan, kumis anyar dikurut. Manehna nyerengeh. Pasti peresen. Cium kuno kumisan, kumis anyar dikurut. Manehna dijengkang. Wes. Pasti peresen. Kacang, kacang, kacang. Kumis anyar dikurut. Manehna dijengkang. Pasti peresen. Kumisan, kumis anyar dikurut. Manehna dijengkang. Manehna dijengkang. Manehna dijengkang. Kan ngusak mah terus. Aing hayang aja tidak gor tuh kan. Astagfirullah. Sugan urang rusutan. Mana deui di mata di. Merlek ka urang hungkul sudah geuning. Nah, ya alus euy. Kuduna bari nangtung gitu. Heeh, kuduna mah. Bari nangtung arek. Geus ulah teuing cewek. Ji, lain itu kalah kajongjonan kieu ya. Ieu lurah mah teu datang-datang ieu. Lah, Wah, atuh aing mah aduh, ampun kumaha teh nya. Paling ge kieu we, pugukeun mah isuk rek jam sabaraha, ieu rek syuting moal. Heeh. Lamun bisa ulah buri teuing. Telepon nya eta di WA nya. Ulah buri teuing soalna kaburu hujan. Heeh, mah da tadi ge pernah hujan, burit hujan. Heeh, da lamun merukan kaburit pan hujan. Manehna dijengkal. Eh. Geus. Geus bisa kalah modar ieu teh jengkal. Manehna dijengkal. Geus. Geus, geus. Geus geus yeuh, geus. Ulah nyanyi lagu eta wae lah jengkal umur-umur kumaha. Geus. Manehna dijengkal. Geus. Geus, geus, geus. Manehna Manehna dijengkal. Taringgalkeun urang. Oh, iya. Jadi kieu nya. Ku sabab syuting gagal wae nya ku cuaca nya ku zamana nu teu araya ning. Ai hirup mah hirup zamana mah ieu teh. Ngan HP-na paraeh jigana mah. Modal maot ketang. Enjing lah insyaallah aya deui video kanggo kapayuna gitu. Pokona mah stay tune we. Anu namanya mah selingan. Tah, eta Selingan, landong kesel. Ngomong naon atuh ngomong teh. Bingung. Ya aja aja mah tita ngobrol di teu bisa. Eueuh, teu bisa, eueuh. Hese. Ngomong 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 nu bener. Aduh. Sok ngajajah. Ieu mah etang-etang selingan nu namanya nya, hapunten ka sadayana pen Tunil Sunda Channel nya. Sunda Channel. Heeh, kada hilap like, share, sareng subscribe-na. Subscribe. Subrek gitu. Subscribe, Subrek. Subscribe mohon. Sakitu wae. Sakitu wae. Geus ayo wae teu jengkang. Di Tunil Sunda Tunil Channel. Sunda Channel. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.